Raksaat Production. Mangga kersa Arjuna Ngandika. Boko Mas Eyang, upami bae dina danget ieu dibatalkeun pertikahanana pun anak Dewi Pergiwa sareng Gatot Kaca naon Balukarna nu bakal tumiba saat production. Aduh. Sanajan bari jeung timbul papasean upamana tapi ari pasea jeung dulur mah moal sarilana. Pasea jeung dulur mah moal sandeng-deng. Da aya paribasa piring ge pake trok matra jeung nu sejen. Tuh. Piring pake trok sok jeung baturna sorangan. Leres ari kitu tea. Nanging ayeuna upami timbul perang Bratayuda antawis turunan Pandawa sareng Kurawa. Naon anu bakal tumiba ancur-ancuran anu bakal kasorang tangtuna? Tah ieu Eyang teh ngajaga ulahna bikin katimbul hal anu dipikahayang ku sarerea. Tangtuna teu mikarep hidep ge kana kahancuran turunan. Kantenan kaulanu. Teu aya deui jalan kalintang ti ieu jalana ditikahkeun Dewi Pergiwa Karaden Lasmana Mandrakomara. Tuh. Ayeuna upama timbul pertikahanana Pergiwa ka Lasmana Mandrakomara, putra mahkota ti Astina. Perang Bratayuda moal ngajadi. Tuh. Nagara Astina nu dipikarep ku salira putra Pandawa, hak anu sabeulah teu kudu dibelaan ku poporot darah, teu kudu dibelaan ku peperangan, ku jalan pergi wanikah kalas mana Mandrakomara ngandung harti turunan Pandawa jeung turunan Astina bakal bisa ngamilik nagara Astina anu sarerea tuh. Gerak kali leres pangandika kaulanu kaemut ku putra panjenengan. Nah eta kahiji. Kadua, moal timbul ancur-ancuran anu dipikarep kurang sarerea da ya hakin perang Bratayuda moal ngajadi sabab isuk jaganing pageto lamun Pergiwa boga anak ti Lasmana Mandrakomara tuh bakal ngajadi raja di Astina. Meureun engke teh turunan saha teh? Turunan ti Arjuna jeung turunan ti nagara Astina, turunan Duryodana. Jadi saturunan ngahiji mimpin nagara anu wajib dipibana ku sarerea. Tuh lain hade maksud emang datang ka dieu. Timalan kaulan atuh upami kitu mah aya saena Eyang leres kaemut ku putra. Upami ayeuna Gatut Kaca dibatalkeun pamaksadanana mikarep ka Pergiwa. Paling-paling timbul amarah ti Gatut Kaca sareng paling-paling timbul amarah ti jeung Raka Arya Werkodara ti Raka Bimasena. Leres cu. Nanging upami dina danget ieu nyatana ditikahkeunana ka Raden Lasmana Mandrakomara pun anak Dewi Pergiwa bakal timur repeh rapi. Naon nu dipimaksad ku sadaya putra Pandawa mibanda nagara Astina anu sabeulah yakin bakal karonjat anu dipimaksud kaulang. Anarewo kaya Dewi Subadra lan Dewi Warasri Kandi anu ngadangu ieu cariosana. Lajeng bae mantenna ngandika. Masar dipiaga kaulang. Engkang emut kaulanun sing emut naon anu bakal kasorang upami bae timul hal-hal anu teu dipikarep ku urang sadayana. Namun sok santeuna kaulanun Raka Arya Bimasena sareng sadaya para pangagung amarta. Teu mikaresep kana sakumaha anu dipimaksud ku engkang ayeuna ulah pun anak maulah dibatalkeun nikahna sareng Gatut Kaca ulah engkang. Subadra teu kudu milu turut campur. Anjin mangan sakadar nepi kalbah dinya mikir. Tapi pikiran kakang sakumaha anu parantos dipisanggem ku kersa jeung Eyang Wikudrona. Yen nu dipimaksud teh ulah nepen ka timbul huru hara perang Bratayuda di tengah Tegal Kurusetra.
anu yakin bakal ngajadi upami teu aya hiji jalan gesan misahkeun ieu pasoalan. Kan nyayating lamun kitu mah carana pisah kumaha henteung nyerina pun anak katut kaca. Ari sakadar nyeri mah masih keneh loba ubarna bageu. Tapi nu dipamrih ku Kakang, nagara kapimili kalayan teu timbul ancurna balad tentara Pandawa jeung balad tentara Kurawa. Kitu nu dipimaksud ku Kakang. Awewe mah cicing we teu kudu make turu campur kana ieu pasoalan. Pokona tenang, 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 ditanggung beunghar bebesanan jeung Astina mah sagala aya. Yakin bakal ngamilik entong boro hayang kongkorongan sagede curug 100-200 gram. Rek make kongkorong sagede kikiping roda ge di nagara Astina mah loba emas. Loba emas di Astina. Bisa rek make beberlihan sugan loba. Numawi tenang, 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 tenang. Angin kaulanun kula rama guru kawidian upami ayeuna Lasmana Mandra Komara ditikahkeun ka Pergiwa sadaya daya ngiringan kersa jeung Eyang. Nuhun, nuhun, nuhun. Upami kitu pun mang teu lami nyangadeus dina danget ieu badai di badan teungkeun ieu ha sareng praja Astina ngir Duryodana kalayan iraha salira sayagi kamanampi panganten pamaget ti Astina Raden Lasmana Mandra Komara. Telangkung kasalira Eyang iraha pisayeunana urang hitung-hitung eup hal ieu Eyang nu tanggal waler sangkan repeh rapih dina rumah tangana tina kana sapanajana pamit konur pun mangagung muga-muga ulah aya halangan harungan naon-naon kaulan sapraptanipun uwi kudrona konur hinga pangkonan Sang Arjuna yo putra. Drona ing pangkonan Arjuna mangga ningali dateng ing pangkonan Sang Arjuna sinten ingkang lumampa ingetan boten wonten mari kejabinipun Arya Bimasena Ramana Satria Pringgenani Gatut Kaca sampun dumugi dateng ing pangurang. Aturan lujeng sumping Raka Arya. Lu nunenggi sendiri. Salah jengak kresa naon dina danget ya Raka Arya numawi sumping inge pangkonan rai kaulan jenet kaulan kula Raka Arya kula rektumanya kana pamaksudan Andika sakabeh ari sabab iwari nitih wanci numustari ayeuna datang mangsa nu utama yen anak kula si Gatut mikar kapergiwa anamu jenet timbalan kaulan walieu wajib kaula tumanya kasampean iraha kira-kirana pertikahan anu kudu dilaksanakeun. Naon sababna kula tumanya nepi ka lebadinya? Kana tangtu kaula teh kudu sasayagian anu dipimaksud sanga tina kanan sapanaja si Gatot anak kula. Kaula nun hature bunuhun laksa ketika kabingahan. Kakang sumping kiwari datang ayeuna. Rai teh
maksadna bade ngabujeng kamunggul pawenang nepangan Raka Arya. Maksud awang. Dupi pamaksadanana sumejak unjuk undinga kaulanun. Beja naon? Kakang, dina danget ieu mugia teu janten bendu panggali rengating mana. Yen pergiwa teh kurai bade direremukeun ka Raden Lasmana Mandra Komara putra mahkota ti Astina. Ari sabab ku kakang kudu kapikir upama Raden Gatotkaca teu ngajadi sareng pergiwa anu yakin ka nyeri kapeuritingan sakara di salebeting nagara antara urang jeung urang. Tapi nu dipamrih kurai naon sababna pangapergiwa ditikahkeun ka Lasmana Mandra Komara sangkan hanteu timbul perang Bratayuda jeung nagara Astina anu ku urang dibajuangkeun ayeuna sangkan kapimilik tanpa ayana huruhara jeung tanpa ayana poporot getih kitu nu dipimaksud kaulan. Sumbarama pangraraini rati anak kodak kadiawihara. Suara bawani insan kamu. Arya Warkodara barang ngadang pisang kena sang Arjun. Katingali bangun tenak genek lirik barat busi atah bulu. Waosna molotot kunang-kunangan. Salirana ngagidir tang danding amat. Hanangin hanteu kersalisan Arya Warkodara Arya Bratasen. Saprak tondek gejlik init tanpa pamit. Luntahan teu nyarita ngalios tanpa permios. Nyatana ieu satria Pandawa Arya Bratasen kudu hingpang kuna sang Arjuna putra Pandawa. Arya Warkodara Arya Bratasena barang dumugi ka satengahing marga. Ngemut dina salebeting galih. Yen digagalkeunana pertikahanana. Nyatana hengkang putra Raden Gatotkaca lan Dewi Pergiwa. Ku emutanana Arya Warkodara dilantarangkeun ku daya kasopananana satria pringgenani Gatotkaca tangtuna. Kitu emutanana. Moal mati-mati ditampik ku sang Arjuna lamun kalakuan Gatotkaca hade. Ku halnya nu teu kinten ngajantengkeun amarahna. Amarah ka hengkang putra Gatotkaca. Lajeng Arya Warkodara ngabujeng ka pringgendani maksad bari nepang hengkang putra Gatotkaca. Dihandeleun sim geusan sampeureun cak urang tura dihanjuang siang di sana lain. Sumangga urang gentos ieu carios ngawiosakeun kawontenan ing negara Pringgendani. Satria Pringgendani Gatotkaca lumampah tindakeun denganipun ka dia bendrung Arya. Thank you.
sakitu hadena wa. Mangi tangkir kudu jadi lanjut ayo. Rek nembang omang. Gaya wae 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 gaya curunya kena daun wae wae. Yang tinggi dia lalun kacacar gapurana na ya nama ya yang dua lawa wae. Gapurana na wae yang dua. Wah, keninguna, oi. Cingwi ngaya ngadenge lagu kacang asin. Nukolom jikana kacang asin, ya. Cora tadinya kacang asin. Abdi isi, abdi isi.
Raden Gatut Kaca Lanuningin Putra Panjenengan Gatut Kaca ngaturaken sumebakti kadhi Raden Lanuningin sumana ini Malak pandang di
karena manek kawarana. Raksaan production lepas sewa karena busana maneka warna sepaka bus ketemu diama miang apa jahingnya sarwan kemar rengkang memanik ya narawata. Mengaya pangresana praja inge pringgen dani Ratu Ayu Dewi Arimbi sinepa wonten hingkang rai pati aryo perbake sakaping kali hingkang putra Raden Gatut Kaca sedoyo sembiel lenggah hingga pangkonan sang Ratu Ayu Arimbi tungkul hamari keludat nyembah narima ngesabda ajri aningali pamor. Ia sangat nata mangaden nira kersa pangantika Ratu Ayu Dewi Arimbi masa ribiang rai yai Arya Perbakesah adi emok haturan yai. Oh, ala kadalamu. Sumbanga yerai salira Arya Perbakesah hatur semah bakti. Mugi agung cukup lumur jemar hampura anu ditedaku rai bok bilih rai telengai ngapangkonan mo kiranga tatak kirang basak kiranga panata cologog mo. Duh, teh teuing adi emok rai. Tekudu dipenta pangampura jeung pangadua ti emok sorangan ari sabab lanceuk naon ngaranana nu teu daek mere pangampura kanu jadi adi timalan mo. Oge rai mas segera lengah salira satata sareng rai kaula nu ningi sumangga rai ngiringan pangersa mo.